gera deketan Allah ku jalan ibadah anu khusu, gera beresan hati ku jalan lobang nginget-nginget dosa, gera lobakeun kahadian keur bekel jaga urang balik. Prak, gera itung umur etang yuswa ayeuna sabaraha taun, geus loba amal keur bekel jaga di akhirat. Nah yakin hirup bakal salilana, yakin moal balik, ridho mun anak turunan urang kabeh digebruskeun ka neraka. Nah sanggup nyang hareupan panasna seuneu neraka. Rek iraha atuh eling. Jeung dulur mah jauh silih tepungan, anggang silih teangan, gering silih ubaran, salah silih benerkeun, mun poho silih bejaan, jelema mah tungkul tumpuk kalalupatan, tanggah tempat kalalepatan, di tukang manggih kasusa, dihareup tangtu manggih kabunga. Insya Allah. Sing ingat, urang Sunda mah hade tata, hade basa, sing bisa jadi contoh kabalarea, jaga lampah, jaga lengkah, ulah sagawaya, sidik harta, tahta, ukur nu maha kawasa, ulah pedah cicing di luhur, hirup kalah jadi takabur.